Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, amin. Halaman 10 ayat genep tilu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakumut tura khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Wa idh akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakumut tura, dan ingatlah ketika kami mengambil janji kamu dan kami angkat gunung Sinai. Nah ini Bapak sadaya, ini masih lanjutan di ayat-ayat satu acana di jeda heula ku ayat 62. Jadi masih ngabahas orang Yahudi ya, orang Bani Israel nu aya di Madinah. Dan ingatlah ketika kami mengambil janji kamu, janji kepada nenek moyangmu wahai Bani Israel ya, yang ada di masa Nabi Muhammad. Sing inget baheula teh akinini maneh gitunya, akinini aranjeun, uyut-uyut aranjeun pernah diambil janjinya oleh Allah. Wa rafa'na fawqakumut tura, dan kami angkat gunung Sinai, gunung ya. Atur itu gunung itu, yaitu Sinai. Ketika Nabi Musa menerima wahyu kitab Taurat, seperti apa kejadiannya gunung diangkat tepatos ieu nya, anu jelas mereka memang berkemah di bawah gunung gitu. Nabi Musa naik ke gunung Sinai. Nah, orang-orang Bani Israel yang di zaman Nabi Musa itu menunggu di bawah gunung. Nah, ketika menerima Taurat, kemudian Allah mengambil sumpahnya. Apa sumpah nenek moyang Yahudi di zaman Nabi Musa? Adalah khudhu ma atainakum biquwwati wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Yaitu surah Allah, peganglah atau pegang teguhlah apa yang telah kami berikan kepadamu, dan ingatlah dan pelajarilah gitu, ingatlah dan laksanakanlah apa yang ada di dalamnya agar kamu bertakwa. Siap mereka teh gitu yang di zaman Nabi Musa teh siap melaksanakan isi dari Taurat. Terus ayat genep tilu ya sapaketnya, ayat sapoin, ayat genep tilu, ayat genep opat, ini ayat genep opat sapaket. Summa tawallaitum min ba'di dzalika falaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Nah, summa tawallaitum, kemudian kamu setelah itu berpaling, hartosna teu ngalaksanakeun Taurat. Nenek moyang mereka teh yang ada di zaman Nabi Musa teh terus ke bawah-bawahna seueur anu berpaling teh teu ngalaksanakeun. Mimba di dzalika, setelah itu Allah kemudian menyebutkan falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Kalau bukan karena karunia Allah dan rahmatnya, tentu kalian menjadi orang yang rugi. Artosna setelah berpaling itu oleh Allah diberi rahmat deui gitu, dipake deui gitu, berpaling deui, dipake deui, terus segitu. Nah, ini sikap
Bani Israel. Ayat genep 3 ayat genep 4 sikap Bani Israel kana kitab Toret anu diturunkeun ka Nabi Musa. Nah di zaman Nabi Muhammad ge Bani Israel teh kitu, aya nu make aya nu henteu. Sigana rada mirip jeung urang gitu nya. Kana Quran aya nu make aya nu henteu kan gitu. Tapi ngakuna mah anger umat Nabi Muhammad. Mereka juga di zaman Nabi Muhammad, orang Israel, orang Yahudi di zaman Nabi Muhammad sama gitu. Ngakuna mah tetap kami berpegang pada Taurat. Anggar we dilaksanakeun mah teu sadaya gitu. Nah, eta sapoin ayat genep 3 genep 4. Ya, setelah poin-poin kamari 10 saudara ieu teh. Poin ke-10 tentang kitab Taurat. Jadi Allah sedang menguliti, lamun dina imah menguliti teh naon? Ngabolekerkeun, nah ngabolekerkeun teh melucuti ke kelakuan-kelakuan. Tadi ditemrakeun kasalahan-kasalahan Bani Israel anu sok suci gitu di zaman Nabi Muhammad teh. Anu di Madinah teh asa meuni asa pangsarolehna. Tah geuning kalakuan akin ini aranjeun teh kitu. Jadi maksud kamu di dinya teh nenek moyangmu. Tanya, terus ayeuna sapoin deui, poin berikutna ayat genep 5 genep. Walaqad alimtumul ladzina atadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Walaqad alimtumul ladzina atadaw minkum fis sabti. Aranjeun gitu, wahai orang Bani Israel, pan geus apalin alladzina atadaw minkum, jalma-jalma anu melampaui batas minkum di antara kamu, di antara nenek moyangmu, yaitu yang melanggar hari Sabat. Kieu Bapak sadaya, hari umat Islam mah dinten Jumaah, Yahudi mah dinten Sabtu, upami Nasrani dinten Minggu. Nah, gitu. Mata toko di urang sok tarutupnya Ahad teh kan Jumaahan, mingguan dan Jumaahan ya. Nah, upami Yahudi mah Sabtu, dina dinten Sabtu. Nah, ieu aya di surat Al-A'raf kejadianana teh. Ta eta nu dimaksad naon teh urang belajar Makkiyah heula teh sabab cerita lengkap nama aya di surat Makkiyah ieu teh tentang kejadian dahulu orang Yahudi yang tinggal di dekat pantai. Kusabab poe Sabtu mah lauk teh seueur gitu, terus weh poe Sabtu teh kalah ribut dengan lauk. Nah, sehingga faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Anu kejadian eta teh mereka kemudian dikutuk gitu, dijadikan kera yang hina. Ayat genep-genep faja'alnaha nakala lima baina yadaiha wa ma khalfaha wa mau'izatal lil muttaqin. Maka kami jadikan yang demikian itu peringatan bagi orang pada masa itu dan bagi mereka yang datang kemudian, serta menjadi pelajaran bagi orang yang bertakwa. Jadi ayat genep 5 genep eta sa paket. Nah, mangga orang ditinggal kejadianana di ayat di surat Al-A'raf di surat ke-7 ya, ayat 163 halaman hiji 7 hiji leres toh, ayat 100 genep 3 163 di panghanapna was'alhum anil qaryatil lati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fis sabti id ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim syurra'am wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadzalika nabluhum bima kanu yafsukun. Di ayat 163 ieu ceritanya adalah ada mungkin semacam satu suku lah gitu ya, Bani Israel yang tinggal di dekat laut gitu, hadiratal bahri, di dekat laut. Idh ya'duna fis sabti, ketika mereka melanggar
aturan pada hari Sabat, hari Sabtu. Itta'tihim hitanuhum yauma sabtihim syurra'a, yaitu ketika datang kepada mereka ikan-ikan yang berada di sekitar mereka terapung-apung di permukaan. Maksud terapung-apung teh lain parae, gampil gitu ngalana teh. Wa yauma la yasbituna la ta'tihim, ari poe ali lain poe Sabtu mah areueuh manuk en lauk teh gitu. Ari pas poe Sabtu araya lauk teh. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumaah, aduh lauk teh gitu. Nah eta teh ujian, nguji gitu. Uji. Nah ieu teh ayat 163. Tah dugi ka 165 tah ieu nama di ayat 100 genep. Sabi 100 genep. Ieu nana poinna. Falamma atau ammanuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasiin. Sombong teh artinya ditah ibadah henteu wae kitu nya. Jadi we kunu qiradatan khasiin. Jadilah kera yang hina. Sebagian ahli tafsir nyebatkeun ya jadi monyet, jadi kera, tapi tidak umurnya terpanjang gitu, hanya beberapa hari. Untuk lebih ke anakan gitu, jadi bisa ke kebun binatang bawa iya gitunya gitu. Nah iya teh Allah teh upami konteksnya di surat Madaniyah nemrakeun ye da maraneh teh teu soleh-soleh teuing itu tah kararitu kolot-kolot maneh teh baheula teh gitu. Margi berhadapan sareng Kangjeng Nabi Muhammad orang Yahudi Madinah, berhadapan sareng orang mukmin meni asa pangsarolehna gitu. Tapi temrakeun kesalahan-kesalahan teh. Meni alim nuturkeun Kangjeng Nabi teh. Nuturkeun Quran teh alim. Ada asa soleh, asa ngesoleh gitu. Gengsi gitu tah. Gaduh toret gitu mohonnya gaduh toret. Wah cenah naon Quran mah cenah yo toret. Ditemrakeun ka Allah tah. Kalakuan kolot-kolot maneh teh kitu. Tuh ya dikuliti teh. Tanya terus kahartosnya eta nya perkawis orang Yahudi mengalami kejadian eta. Teras poin berikutna, nah ieu jadi bintangna, ieu disebut surat Al-Baqarah teh ieu. Ayat genep 7, genep 8, genep 9, 70, 7 hiji, 72, 73. Tah ieu teh sarangkean. Jadi tadi genep 7, genep 8, genep 9, 70, 7 hiji, 72, 73. Tah ieu kunaon surat ieu disebat Al-Baqarah. Kan sapi betina urang teh di kamari mana ieu teh sapina. Gitu nya. Makana bahasa daya Al-Qur'an mah nami surat teh sanes berarti sapertos judul. Sapi betina, hayu nyaritakeun tentang sapi gitu kan. Hanya satu kejadian. Tah ayeuna ayat genep 7. Jangan kieu ya nya. Jadi mundur ya mah Al-Qur'an mah cerita ieu tentang itu. Gini. Ada kejadian di orang Yahudi sebelum Kangjeng Nabi Muhammad teh kapungkur teh nyaeta kejadian ada orang meninggal. Si jalmi nu maot ieu teh mun aya di perbatasan. Sehingga warga RT hiji jeung RT 2 teh silih tuduh. Ieu nu ngabunuh urang RT 2, cek RT 2 RT hampir garlut. Persoalan ieu dicana ka Nabi Musa alaihissalam. Cik ieu teh kumaha Nabi Musa ieu teh ieu jalmi nu maot teh kudu kumaha ieu teh kumaha ya menyelesaikeunana buktina sesah gitu can aya forensik buktina sesah ieu teh kumaha hampir terjadi perselisihan karena kalau beuki loba korban pan kumaha waleran Nabi Musa waktu sarumping ka Kangjeng Nabi Musa teh ieu kamu memecahkan masalah teh. Ayat genep 7. Wa idz qala Musa liqaumihi innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah.
Qalu atattakhiduna huzwa qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Wa idh qala Musa liqaumihi, ingatlah dulu pernah ada kejadian di zaman Nabi Musa ketika Musa berkata kepada kaumnya, innallaha ya'murukum, sesungguhnya Allah memerintahkan kalian antadzbahu baqarah, untuk menyembelih sapi betina. Qalu, mereka menjawab kaum Nabi Musa teh, atattakhiduna huzwa, aing kalah ngaluluconkeun Musa mah. Itu menurut urang mah. Apaan ieu teh ka dieu teh ek nanyakeun saha pembunuhna. Kalah ditah mencit sapi. Tuh ngalulucon teh. Atattakhiduna huzwa qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Aku berlindung kepada Allah agar aku tidak termasuk orang yang bodoh. Artinya teh kalah protes gitu. Laksanakeun we. Apa teh kieu cek kaumna teh nya geus atuh ari kudu mencit mah sok ek dilaksanakeun ngan kieu ye ayat 68. Qalu du'lana rabbaka yubayyilana mahi qala innahu yaqulu innaha baqaratul la faridu wala bikrun awanum baina dzalika faf'alu ma tu'marun. Nyantung sok we ayeuna mah urang laksanakeun ngan kieu cenah. Qalu marana nyarita ud'u lana rabbaka yubayyilana mahi, cik Musa ngadua deui ka Allah eta sapina teh nu kumaha. Padahal mun harita der we laksanakeunnya sapi kumaha we, sapi bikang. Ieu mah nanyakeun deui, cik atuh sapina nu kumaha. Nah, turun wahyu qala innahu yaqulu innaha baqaratul la faridu wala bikrun. Innahu saestuna Allah yaqulu menjelaskan innaha baqaratul la faridu wala bikrun, sapi nate anu teu kolot jeung teu ngora. Bikrun teh parawan, bikrun teh jadi sapi nu pertengahan. Sok faf'alu ma tu'marun, saur Nabi Musa, sok laksanakeun gitu, apa yang diperintahkan tuh laksanakan. Nanyakeun deui ayat 68. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyilana ma launuha qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurrun nazirin. Uki hese paneanganana nya tadi kan Nabi Musa nanyakeun deui qalu ud'u lana rabbaka yubayyilana ma launuha, cik Musa berdoalah ud'u lana rabbaka, cik berdoa kepada Tuhanmu, kepada Allah, yubayyilana ma launuha, supaya Allah ngejelaskeun ma launuha naon warnana cenah kitu. Doa Nabi Musa teh. Muncul wahyu qala nyarios Nabi Musa innahu saestuna Allah yaqulu berfirman ngawahyukeun Allah innaha baqaratun safra'u, itu sapi betina yang kuning tua warnanya, faqi'un launuha, kuning tua warnanya, tasurrun nadzirin, yang menyenangkan orang-orang yang memandangnya gitu. Kan sapi sok aya nu gelis gitu nya, sapi sok aya eta pantas gitu katinggalin teh. Eta can dilaksanakeun keneh geuranya. Ayat 70. Qalu du'u lana rabbaka yubayyil lana mahi innal baqarata syabaha alaina wa inna insyaallahu lamuhtadun. Nanya deui, sumping deui ka Nabi Musa, qalu du'u lana rabbaka yubayyil lana mahi, cik Musa berdoa deui lah supaya ngajelaskeun deui nu kumaha innal baqarata syabaha alaina. Eta teh sapi eta teh can jelas tadi anu ngora terus anu kuning tua teh cik kudu nu kumaha deui atuh lah gitu. Innal baqarata syabaha alaina wa inna insyaallahu lamuhtadun, insyaallah kami mendapat petunjuk. Ayat 7 hiji. Nah ieu walarana ieu masa ayat. Qala innahu yaqulu innaha baqaratul la zalulun tuthirul arda wa la taskil harsa musallamatul la syiyata fiha. Qalul ana ji'ta bil haqqi fadzabahuha wa ma kadu yaf'alun. Qala innahu itu kan jadi seueurnya syaratna teh.
Qala innahu yaqulu innaha baqaratul la dzalulun. Nabi Musa menjawab atas firman Allah, berdasar firman Allah bahwa sapi betina itu yang belum pernah dipakai membajak tanah, tidak pula mengairi tanaman. Kan gitunya sapi kapungkur diangok itu tarskil harsa, mengairi tanaman. Musallamatul la syiyata fiha, sehat dan tanpa belang. Musallamatun, sehat, la syiyata fiha, jadi kudu mulus koneng teh gitu. Wah, beki berat syaratna. Akhirnya qaulul ana ji'ta bil haqqi. Geus urang nanya deui cenah bisi leuwih hese cenah gitunya. Nah, sekarang kau sudah benar Musa cenah gitu. Sudah menerangkan sebenarnya. Fadzabahuha, lalu mereka menyembelihnya, wa makadu yaf'alun, dan nyaris mereka tidak melaksanakannya. Hampir we teu mangihan sapi kitu teh gitu. Nyaris tidak sempat menyembelih nata. Gara-gara eta gitu orang Yahudi. Tah eta teh sapi teh kanggo naon atuh? Nah tadi matak mundur teh ayat 72 73. Wa idz qatatum nafsan faddaratum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Ya terjadi tuduh menuduh teh ya. Ayat 73 faqul nadribuhu bi ba'dihha kadzalika yuhyillahul mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Faqul nadribuhu bi ba'dihha, pukullah si anu terbunuh tadi, anu hampir menyebabkan perselisihan, pukul dengan bagian bi ba'dihha, dengan bagian sapi. Jadi sapi terus dipencit. Kan gini, mereka itu kan minta tolong ke Nabi Musa supaya dicarikan, supaya diberi solusi. Ini siapa yang membunuhnya? Itu hampir terjadi persengketaan, silih tuding gitu. Hampir perang antar dua kampung, dua kelompok eta teh. Kan geus minta tulung ka Nabi Musa. Ku Nabi Musa dijawab gitu, hayu heuh pertanyaan gitu. Terus si mayat ini, jenazah ini dipukul, kemudian dia hidup hanya untuk menjawab siapa yang membunuhnya gitu. Terus gitu mau maut deui. Surah kadzalika yuhyillahul mauta. Demikianlah Allah menghidupkan orang yang mati itu dengan dipukul ku bagian dari sapi tadi yang disembelih. Ya, pokoknya ada kejadian istimewa gitu di zaman Nabi Musa teh. Ieu kejadian salah sawiosna. Nah, eta sebut surat Al-Baqarah teh, yaitu Allah berkuasa menghidupkan orang mati. Nah, cenah naon hasiatna daging sapi? Sanes hasiat, ieu mah kan perintahna gitu. Perintahna itu kunaon teh cenah kumaha mun tales teu kudoma perintahna eta. Sapertos kieu lah sarasna mah teu kenging terlalu di model anu diharamkeun, anu jelas-jelas diharamkeun dina Al-Qur'an. Sapertos babi ya, daging babi jangan terlalu dikorek-korek. Oh ternyata daging babi mengandung ini, mengandung, sudahlah dilarang ya pokoknya mah gitu. Maka akan tercatat di dieunya model daging babi ge boleh. Ulah wah daging babi mengandung ini, mengandung itu. Enggak. Itu mah sudah jadi larang itu. Dilarang pokoknya orang mah taat teh karena dilarang gitu. Itu kudu ditalungtik gitu. Da geningan upami darurat mah boleh. Upami apa yang dilarang oleh Al-Qur'an, oleh Allah melakukan, sudah jangan gitu. Ulah kunaon dilarang menyembah patung, udah dilarang gitu. Nah, entos Bapak sadaya nya ieu ti ayat kieu nya ti ayat 48 dugi ka 73 panjangnya sababaraha poin. Abdi mah nyata teh sekitar 12 ieu teh. Allah ngabolekerkeun gitu. Allah menampakkan kerumitan, kesulitan, kesalahan-kesalahan nenek moyang Bani Israil nu aya di masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu baik anu sejaman sareng Nabi Musa, Bani Israil itu. Pokona mah nenek moyangna tah dam ieu akin ini maraneh teh teu balager-balager teuing ieu gitu. Aya sekitar 12 ti ayat
48 ya. Margi sapoinna teh tiasa 2 ayat, tiasa 3 ayat kan ya gitu. Dugi ka ayat 73. Tah ieu teh upami terang pola nama kaungkap gitu. Jadi polana kitu. Margi sakali deui ieu surat Al-Baqarah teh kada diposisikeun ieu teh surat Madaniyah. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya di Madinah. Tos hijrah ieu mah. Yuswa 53 dugi ka 63. Tah ayeuna Rajabnya. Rajab. Nah dieu maksudnya di Mekah Kangjeng Nabi teh 40 dugi ka 53 kan? 53 dugi ka 63 di Madinah. Tah Isra Mi'raj teh sekitar Yuswa 50 hiji Kangjeng Nabi teh. Isra Mi'raj dari dia. Ya. Yuswa 50 hijian. Jadi masih kene di Mekah. Tapi sanes Yuswa 40, tah Yuswa 5 hiji lah. 5 hiji tapi 52. Sering diperingati ya katanya. Entos Bapak sadayanya dugi ka ayat 73 we heula nya nama. Jadi intinya orang Yahudi Madinah teh merasa superior bahasa ieu nama. Merasa leuwih soleh, merasa leuwih pinter, merasa leuwih dekat dengan Allah, merasa lebih hebat gitu, sehingga ku Allah dibolekerkeun kasalahan-kasalahan leluhurna. Tah perilaku orang Yahudi Madinah nama engke ngawitan ayat 74, 75, 76 kaditu teras. Eta mah orang Yahudi Madinahna anu langsung berhadapan sareng Kangjeng Nabi. Ari nu dugi ka ayat 73 di ayat seberapa 48 dugi ka 73 mah eta mah leluhurna. Nenek moyangna akin ini uyutna gitu. Jadi anu mencit sapi tadi sanes orang Yahudi di zaman Kangjeng Nabi. Tapi nenek moyangna nyata Yahudi anu di zaman Nabi Musa. Cakap sakitunya heula nya. Keuneu salit-salit we kitu nya. Nu penting mah ngeureuyeuh janten kieu pasadaya dina ngaos Al-Qur'an mah kadah ngeureuyeuh teras istiqomah teu kahartos wengi ayeuna sugan ingon payun kitu nya. Mung abdi titip pepeujeun ieu kedah sareng paketanana Al-Qur'an teh ngaos Qur'an teh kedah sapaket sareng salat berjamaah. Lamun ngaos Qur'an wungkul salat berjamaahna ditinggalkeun sapertos naon nya henteu sesuai sareng pasanganna teh. Mun badminton mah reket teh dijengkokna gitu. Ku batu kokna teh gitu. Reket juga atawa aya kok tapi teu aya reket. Jadi kan aya pasanganana. Jadi pasanganana Al-Qur'an mah nyaeta salat berjamaah. Salat berjamaah pasanganana ieu